أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعنا ونفعنا وبعلومه إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا خصوصا شريف محي الدين عبد القادر الجيلاني Syedi Syah Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad wa Syedi Syah Ahmad sahibil wafatajil arifin wa maji syatibi wa maji kurtubi kihiji Abdullah haqnuma yitu bagus bakri bintu bagus sila sembur wa maji bahmud wa yam syali maji masyra kiyya wa sari kiyya sari kiyya sari kiyya maji amal sabi Allah nyarampet wa maji amal batu guru wa maji sanja wa nyus bin sadam wa maji syatibi wa maji bahmud wa yam syali wa sari kiyya sari kiyya Syedi Syekh Abdul Rahman Al-Ahdari Allahumma afdah lana bi futuhil arifin Allahumma afdah lana bi futuhil arifin Allahumma afdah lana bi futuhil arifin Allahumma inna nasaluka ilman nafi'a wa rizqa wasi'a wa shifa'a min kulli da Rabbana afdah bainana wa baina qawmina bil haqq Al-Fatiha Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanirrahim إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kalau gatal terus ke mana sih? صلى عليه الله ما ترنم أذن يا صلى عليه الله ما دام الهجاء يعود من بر المعاني لجاجا صلى سلوغاتnya terus beres ya Bu Qadimah mau dilogat atas صلى عليه mugi-mugi maparinkeun rahmat sinarang pangampura saha Allahu Gusti Allah alaihi ka Kangjeng Nabi mugi-mugi Allah ngucurkeun rahmat kasalametan nuge pangampura ka Kangjeng Nabi iraha maca salawate madamal hija ay muddata dawamil akli dina salagi keneh ieu akal yahudu titeuleum mim bahril maani yahudu titeuleum lujajan kana rupi-rupi makna mim bahril maani tina lautan makna-makna dina salagi akal urang dina salagi akal neuleuman makna-makna anu marulia tina lautan makna Allah. Ceuk urang mah salila keneh akal berpikir mikiran keagungan Gusti Allah. Lain mikiran dunia. Keunlah tongkol kakak ditu ka dieu. Iraha maca shalawat teh madamal hijadina salagi ieu akal yahudu neuleuman lujajan kana rupi-rupi makna nu hararese nu teu beda kawas kilau nu aya di laut gurilap nu aya di lautan mim bahril maani tina lautan makna tina makna nu teu beda kawas lautan jadi maca shalawate salila akal masih neuleuman ma'rifat ka Gusti Allah wa alihi sareng mugi didugikeun ka sadaya kaula wargina Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi sareng ka para sahabatna radhiyallahu anhu saha kula wargi jeung sahabat dzawil huda nyeta jalmi-jalmi nu ngengengkeun hidayah atawa pituduh ti Gusti Allah aranjeunna teh man nya eta jalmi
syubihu nu disarupakeun bi anjumin kurupi-rupi bentang fil itidah dina pada nuduhkeunana. Salajengna sabadana muji ajengan musannif radhiyallahu anhu salajengna maca shalawat ka Kanjeng Nabi kalawan shalawat anu khas. Antak tadi urang salah oge sarua jeung pembukaan dina Johar Maknun. Shalla alaihi lahuma tarannama hadin yasukul aisu fi ardil hama. Kitu dina Johar Maknun. Di dieu ge shalla alaihi lahuma damal hija. Ari di ditu mah kulantaran nu diudak keindahan kalimah, makna kalimah sesuaina kalimah disarupakeunana eujeung jelema nu keur ngagiring onta. Eueuh onta di abdi mah kawas jelema nu keur ngangon kebo. Niup suling. Indah teh ceuk nu ngadengekeun mah ceuk nu ngangon kebo na mah keuheul. Itu ayeuna ka dia kulantaran ieu mah tentang ilmu mantik cara berpikir maka madamal hija dina salagi akal al hija teh disarupakeun kana akal madamal hija salagina akal yahudu teuleum mantak aya istilah di kalangan tasawuf mah ilmu teuleum. Ilmu telem, ilmu tilem. Uneleman makna Allah diteleman. Sapertos jeleman nuneangan. Lain berlian di laut mana teh? Mutiara. Yahudu telem. Lujajan kana makna-makna nuhararebat. Lujajan kana sumusul ma'rifat. Atau lujajan katanya boleh kena teh. Makna-makna nu hese, makna-makna nu pelik, karena sakabeh ayatihi tanda-tanda keagungan Allah, nu terselip dina sakabeh perkara diteleman ku akal. Mimbahril ma'ani, tina lautan makna, tina makna nu kawas laut. Karena belajar tasawuf, ma'rifat itu adalah lautan tanpa tepi. Jelemana ibarat parahuna asyariat. Pasyariatun kasafi nanti terus. Maka terus. Pasyariatun kasafi nanti. Watori kotun gitu. Kalbahri seperti lautan. Setiap lautan berbeda, laut beda cerita, padahal lautnya sama. Benar? Beda laut, beda dongeng, padahal lautnya sama. Sarua teu laut nu aya di Alaska jeung di Pelabuhan Ratu? Sarua. Nyamung teu atuh. Nyamung pan laut mah kabeh ge beres teh piraku. Oh laut anu misah sugan laut digontok-gontokan gitu. Ngaran laut misah mah danau ngaranna mah. Bener enggak? Ieu laut lega di Cirata eta mah bendungan. Lain laut. Ngahiji kabeh ge naon mah? Laut mah. Tapi ngaranna beda-beda. Begitupun Allah, Allah itu maha meliputi. Walaupun pada dasarnya setiap makhluk beda-beda namanya. Maka setiap perkara yang kita temui, walaupun dia dalam satu lautan sebagai makhluk Allah, akan berbeda juga ceritanya. Beda laut, beda cerita. Beda sirah, beda pemikiran. Beda aing, beda siang. Dan kita bersama ada menempuh bahtera rumah tangga. Jadi nu geer teh maneh, ibuna mah tinggal dicicingin. Aduh.
kadang-kadang mendapatkan badai yang besar. Sebetulnya lautnya tenang-tenang saja, cuman angin yang berbeda-beda gitu. Tapi ingat, di dalam badai yang besar biasanya terdapat ikan yang banyak. Lamun maneha yang ayuna naon kitu alaskan krab atau kepiting alaska, neanganana ulah di sisi laut anu tenang. Oh, tapi kudu di tengah anu loba ombakna gede, tah didinya bakal arang. Itu, nah. Lautan teh ilmu Allah teh diumpamakeun ku ajengan musrim kos naon? Eueuh tungtungna eueuh. Ndak sabar naon lah tong sok ngaji mah lah. Eueuh tungtungna eueuh ngaji. Sadua aja ge kana layan tong sok ka laut lah laut bawa tungtungna. Aing mah yang dahar goblok. Lamun teu ka laut moal naon? Begitupun kalau santri tidak mau mengarungi lautan, kita kuang gue sami. Nama anak-anak sebagai lautan. Lautan tugas terbenar. Lautan. Ndek iya. Among kene uwa di gunung. Gunung jangkung tugas urang. Kange di pugaran. Ndek. Kena santri nagro kongan ayo he. Maculan tanah jadi. Tidak. Lautan. Jadi semua mengumpamakan sesuatu yang luas itu sebagai lautan. Marco Polo pernah menyeberangi semua lautan. Terus ada ceritakan? Christopher Columbus menyeberangi semua lautan. Padahal yang menyeberangi semua lautan adalah para pahlawan Islam. Nah, semua lautan tuh paling kaliwatan hungkul belahdinya encan kabe encan. Sebab apa yang ada di pantai beda dengan apa yang ada di dasar samudra. Ngaranna ge geus beda. Di sisi mah ombak, di tengah mah lain ombak. Naon katanya? Gelombang. Itu ombakna gede di tengah ombakna naon sih geus sisi itu. Di tengah mana, Wan? Gelombang. Jadi kalau kamu merasa masih mendapatkan ombak joger dicarekat di sisi kene. Tapi mun geus lieur ya wa, gay ku mah ieu lieur. Geus ada tengah. Dikunjung di tengah pisan. Dan di sisi semua teh kalabuh mah. Itu. Jadi apakah akan habis selawatnya Ki Musalif? Tidak. Sebab salami jelema masih kene neuleuman makna-makna Allah. Jadi aya di kesimpulan kedua eta mah kesimpulan tina selawatna. Selawat ini dibacakan selama akal masih berpikir tentang makna-makna yang mulia. Diajar ma'rifatina sakabeh perkara. Nembuskeun kalbu ka Allah Subhanahu wa taala. Eta tujuanna kekeuh. Lain pinter ngaji mantek lain. Lain sok mantiki, lain mitas-mitaskeun omongan batur, lain ngeleh-ngelehkeun batur, lain ngajar mantek lain. Justru semakin bijaksana. Diajar ilmu mantek semakin jero kana maknana. Moal katipu ku sakabeh perkara moal. Ha, jadi semakin luas jadi belajar mantik. Tetapi tujuannya adalah ma'rifat ka Gusti. Kumaha lamun ayeuna hijana teh yahuju mimbahri dunya? Hah? Kumaha lamun hijana teh naon hija teh? Akalna teh yahuju yahudu neuleumanna teh mimbahri dunya. Kumaha carana duit si eta ngarah beunang ka aingnya? Kumaha carana ayeuna urang meunang duitnya? Kumaha carana urang nipu si eta nya? Maka salila otak urang kos kitu kene, terputuslah kita dari cahaya Allah Subhanahu. Jadi surudut adalah memutuskan mata rantai kita kepada Allah itu. Sedangkan ayeuna mah jelema ngaji teh hayang nyatu. Lain jelemanya tuh teh yang naon? Pokoknya mane kudu bisa beda cisa kabeh jelema. Kita dimuliakan jangan terlalu bangga karena kita tidak mulia. Kita dihinakan jangan terlalu sedih karena kita memang orang hina. Kita ditempatkan oleh orang lain jangan terlalu bangga karena sebenarnya tugas dan beban itu berat bagi kita. Karena kita membawa nama besar pangeresa uang. Jadi orang mah dijieun naon wae ge hayo
jadi surahayu, jadi Arya tenanawan itu. Mimpin siap, dipimpin oke? Siap. Nawan sababna? Sabab ayah lautan tugas nu gede keur urang. Neuleuman sakabeh perkara supaya nembus ka Gusti Allah. Istilah abdi, istilah Kang Haji, kita menyelam bukan mencari mutiara, tapi kita menyelam mencari keindahan lautan. Kita menyelam bukan ingin hidup dagang tina urut nyelam, tapi kita menyelam adalah hobi untuk mengarungi lautan. Ternyata keindahan di atas tidak seberapa dengan keindahan di bawah. Keindahan di luar tidak seberapa dengan keindahan di dalam. Maka selama kita menganggap indah perkara yang di luar, selama itulah kita akan tertipu dengan keindahan. Selama kita menganggap indah yang di dalam, maka selama itulah kita akan menikmati keindahan. Itu arek ngan ukur ditipu atau arek dinikmati gitu. Sok terpercaya, oh jeroting kan kurang bawa ipis weh. Gelis. Jangkung. Bodas katipu. Cantang tungana. Tapi lamun kana jerona mah pana. Ngepot peureumbeun tah gitu. Da teu kikituan ge peureumbeun tah goblok. Bener teu? Aing sing ngicep teh. Aing teh ngicep geuning. Eta otak teh geus keres wae gitu. Katakan detik gitu lagi perbenda tu, kurang kuat perbenda. Emang Eden tu perbenda. Betul. Walihi jeng mugi, eta solawat sinarang salam, limpahan rahmat sarang magfirah, mugi disangakeun ka sadaya kaula wargina, wasahbihi jeng sahabatna, zawil huda keur alihi. Itu jadi dawil huda mah keur alih nu kieu disebutna bade lap nasar murattab disusunkeun direcah heula kanjeng Nabi alihi sahbihi dawil huda mansubihu bi anjumin fil ihtida dawil huda saha nu meunang hidayah para kulawargina kanjeng Rasul tingali atuh adabna mang sanajan ngaji filsafat. Sanajan ngaji mantek, sanajan cerdas ilmuna, sanajan nyaho, para sahabatnya lebih hebat otaknya, lebih gagah perjuanganana. Wa alihi, itu diutamikan masalah. Kula wargi. Ini saya bingung yang terjadi di Suryalaya. Bahkan para kiai yang senior itu justru menganggap tidak menganggap apa-apa kepada keluarga. Kok nyebut si ke keluarga, masya Allah. Emang mana lebih hebat? Emang mana lebih mulia? Emang mana lebih cerdas? Tapi pan hebat, cerdas, mulia, mana teku bapaknya? Anu lamun dititah milih, ayeuna urang titah milih ye. Hah? Si Jalu aya nu ngagebugan, Si Baim aya nu ngagebugan. Lu ku aing diselametkeun Si Baim heula karek Si Jalu. Bener teu? Ayeuna wakil talqin aya nu ngahina, anakna aya nu ngahina nya pangeres sahabat turun ka anak heula teh. Anda kan lamun teu pikeun ngageri, nganyerian manah kulawargina masyaallah. Gitu. Adapun kulawarga bahasana tegenahkeun kumaha atuh? Entong tempat ini dengge teuing tegenahkeun, ada genahkeun jeung tegenahkeun. Kumaha kebiasaan mah? Bener. Disebut babi ngamuk jelema, tapi aya di Bogor mah biasa babi eta jelema. Babi bae ini dinya ngomongna babi. Nih eta nyebut babi. Namun di Jambang bagong, kan bagong. Di Bandung anjing. Anjing. Kemana anjing? Kan dia anjing. Antara anjing jeung anjing keur ngawarang kaum. Anjing. Jadi sebenarnya mah ku kabiasaan gitu. Tong ngati di ieu teuing. Adapun aya kasalahan wajar teu jelema aya kasalahan.
wajar. Aya kekurangan wajar teh jelema aya kekurangan. Da lamun maneh oge mun dibukakeun kasalahan jeung kekurangan, kurang kumaha loba. Lamun maneh aya resep ningali kekurangan kasalahan batur, keke batur loba resep ningali kekurangan kasalahan maneh. Da batur teh maneh pan jeung maneh nama. Ah geulir teh. Geus sama lieur. Eta. Tingali wa alihi dawil huda menang pituduh ti Kangjeng Rasul langsung. Daya darah Kangjeng Rasul langsung. Tina tujuh putra Kangjeng Rasul tujuh des. Anu tiasa nganyangkeun keturunan incu mung hiji Siti Fatimah. Di Siti Fatimah aya Sayyidina Hasan Husain. Sayyidina Hasan sareng Husain gaduh di putra. Terus runayanana dugi-dugi ka ayeuna. Nu ayeuna langkung dikenal ku para habaib. Mun aya para habaib pika sebeleun, kemaha eta mah nu pika sebeleunna we eta mah. Hah? Da loba nu teu pika sebeleun oge kitu. Wah, aing pika sebeleun kabe. Ah, berarti si anu sararebel. Oh, kadahar itu sebel. Ngadar iya sebel. Ah, hakanan tapi kasih udah siang nu sararebel. Ayo disalahkan ke hakanan mana? Urang muliakan para habib muliakan. Mana buktos dengan muliakan para habaib di nagrok? Ratibul Haddad, Ratibul Attas dibaca. Jeung barzanji di situ. Make hadroh dengan nada-nada para habaib. Sabab salah sawios guru pangersa uwa nu ngabingbing uwa teh Habib Syekh bin Salim Ali Idrus radhiyallahu anhu kitu. Jadi aya urang ge asrub habaib. Wa ali teras di ayeuna wa sahbihi. Naon nu disebutkeun alun keluarga? Eta naon teh? Ahli baitihi. Keluarga teh nyaala ahli bumina. Azwajihi wazur bojo-bojo Kangjeng Nabi nu utami dua sanesna aya 11 jumlah sadayana dimulyakeun sadayana ku Allah. Ummahatil mu'minina tahirat, para ummi-ummina umat Islam bari sararuci. Eta bojona sareng turunanana para putra putu Kangjeng Rasul Ali. Eta lamun nganggo mana caket. Nu kieu disebut make badi' tauriyah. Lafdun lahu ma'nayani. Naon cenah? Lafdun lahu ma'nayani. Qaribun wa ba'idun. Qaribun wa ba'idun. Wal muradu bihi huna? Wal muradu bihi huna. Al ba'idu. Al ba'idu. Lafdun lahu ma'nayani. Qaribun wa ba'idun wal muradu bihi huna al ba'id. Hiji lapan kabogaan sabar mana? Mana deket jeung mana? Tapi nu dimaksad kina badai tauriyama adalah mana jauh. Naon nu disebut keluarga mana jauhna? Kullu muslimin wa muslimatin walau asin amis hasum walau asin tuh tingali setiap muslim yang muslimat sanajan lauk asin jin sanajan tukang mah ngaran-ngaran umat Islam eta disebut keluargi Kanjeng Nabi. Jadi urang keluargi Kanjeng Nabi teh keluargi Kanjeng Nabi alhamdulillah. Coba lamun eueuh bade tauriyah mun urang teh lain we. Mulai nu ngaduakeun moal. Itu wa sahbihi. Ai sahbi mah mana hakikat? Sahbi naon disebutkeun sahib? Beda jeung babaturan sodik. Aya sahib, aya sodik. Ari sodik mah jelema nu maturan urang. Bungah dina kabungah urang, sedih dina kasedih urang, ngan teu paduli ka urang, eta sedih. Lamun sahib mah bungah dina kabungah urang, sedih dina kasedih urang, aya dina kasedih urang,
tapi manena ngilu bunga dina kabunga urang. Eta ngaranna naon? Sahih. Mantak akan semakin banyak teman. Dan sedikit sahabat. Teman ibarat daun dan sahabat ibarat buah yang manis. Tidak semua daun itu berbunga dan tidak semua bunga itu berbuah dan tidak semua buah itu manis. Jadi teman adalah daun dan sahabat adalah buah yang manis. Itu. Sahabat yang man lakia minal muslimin wa muslimatin man lakia bin nabiyyi minal muslimin wa muslimat minal mu'minin wa mu'minat jalamanu penat jeng kangjeng nabi walaulah zotan sana jeng sakicep tapi iman itu disebutkan apa? Sahabat sahib sana jeng ayah hiji sahib tapi can kantos kacarioskan penat jeng kangjeng nabi itu saja wes da eta teh masalahna teh inungna. Lamun inungna teh hayang milu manepi teh wes. Ngan kudu mamawa inung. Da inungna hayang pangijeng. Kangjeng Nabi aya inungna gering bari lolong inungna teh. Di ganong ti mana ti tungtung Yaman perbatasan Yaman belah dieu. Ngaliwatan negara Yaman tepi kakeun ka Mekah. Dongkap ka dieu teh Kangjeng Rasul teh tos pupus. Atuh da mamawa inung nu gering. Lain gitu, justru asbab jadi sahabat nate adalah naona inung entong nyerahkan inung da eta da inung na cering maki dikutuk atau anakna jadi we ceringan jadi batu dalam munti dikutuk main itu pengusaha restoran Padang Pang terkenal na maling kundang gitu da eta inung na getah sarupaten ceringan ya da tongsok nyerahkan inung takdirnya gitu. Itu zaman baheula teh geus merantau pan malingguna meulih. Gitu. Jadi jelema nu kantos penak jeung Kangjeng Nabi bari kaayaan muslim, nu kitu naon ngaranna? Sahabat. Dijamin surga. Haram sahabat lebet ka neraka. Wah. Aing ngalamun kitu urang mun baheula aya zaman Kangjeng Nabi nya, weh. Waduh, pada nanti saya mau pangpokot nak kamu jahal lagi. Dari Islam hidayah, hidayah. Ber, kan begitu. Ada orang juga yang bertanya, seandainya kita hidup zaman Nabi, mungkin kita akan menjadi saleh. Sekarang saja Anda tidak mau berkumpul dengan orang saleh. Bagaimana zaman Nabi mau berkumpul dengan orang saleh? Hah, pan ajeul mah ngawaku kitu. Mun urang jawan baheula geus aya, aing mah teh jadi sahabat panggagahna. Ayeuna sia ngariung jeung ajengan teu, henteu. Atuh moal baheula oge. Ada juga yang mengatakan, seandainya saya datang ke sini waktu dulu zaman ada pangersa uwa. Wah, padahal kitu lihat. Aya di antara manehna teu pernah penak jeung pangersa uwa kan? Aduh, bagja maneh mah baheula panggih jeung pangersa uwa. Cek lu pernah panggil teh jangan pernah dicabok guys ya. Ada orang seperti di antaranya Pak Letkol Hendra jeung Pak Suyadi jeung kawe ngalamun seandainya baheula nu baheula para pang para perwira nu pangijeng uang mana eta datang di ka dieu. Hah? Bener? Mana aruh nu kocorong gogoh cenah hebat zaman uang. Aya nama anak dia berarti main nama anggap uah teh eueuh. Jadi pangijeng uah teh justru lain pemicu ngahirupkeun uah ngahirupkeun amaliana uah justru. Yang si Ayu udah. Itu aya bahasana di pangarsa akan cikole kakang. Bahwa sengaja matahari ditenggelamkan supaya kamu bisa melihat bulan dan bintang. Itu
Nah aja panon poe disurukeun ku Gusti supaya bisa nempuh bulan jeung sok dalam tengah poe mah mau bisa mah sia poe bintang. Hah? Teu bisa ningali bulan bener. Tah, tapi dipentingkeun supaya bisa ningali bulan jeung bintang. Nah aja ku Allah pangersa wa dicanak deui supaya orang bisa ningali mana nu satia jeung mana nu teu satia. Ceuk wa kumaha bahasana? Barinya kal ka urang terek asup ka ruang operasi. Siala mun nempo jelema resep jeung teu resep ka aing aya nu moal bisa. Da eta mah sieuneun ka bagi ku aing jadi. Engke aing geus maot ta ku sia tempo. Mana nu nyaheun jeung mana teu nyaheun teh katingalina geus maot. Bener mah. Aya apa? Nu ngabudah geuning ada sebenarnya asa panguana gitu. Wah, saya menjalankan wah. Hebat lah cenderung. Jadi disenyumin aja mun pangijing gitu. Entong dilawan ku logika da kecape-capek eta. Manehna nyaho kitu teh. Jadi hayang pangijing wae teh kagodagangkeuneun gitu. Beres. Wabah can beres. Sahabat. Man nyaeta para sahabat teh jalmi. Subbihu du disaruakeun ku Kangjeng Nabi eta para sahabat teh bi anjumin kana bentang. Bahasa Kangjeng Rasul ashabi kan nujum kullama tadaitum iqtadaitum ashabi rancana ashabi kan nujumi kan nujumi kullama tadaitum kullama tadaitum iqtadaitum ashabi kan nujumi kullama tadaitum iqtadaitum atawa mun bahasa di tengah mah qala ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum bisa ayo oh di sini hadis ini min annahu sallallahu alaihi wasallam qala jenengan Nudi mula dan nama Subihu. Pokoknya sahabat Rasulullah SAW. Ayat tak? Hah? Ayat-ayat beri di tayangan kene. Sabada annahu sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam ini mana dihijikan di bulan dikit atau anda? Hah? Di bulan ke, namun di bulan ke dihijikan ayah sabadan di bulan ke atau tiangaran gitu nih hehehe, ewo, ayah stabiloan, untuk buka stabilo garisan, ashabi, ari sahabat kaula kan nujumi kawasnon, bintang, biayi muktadaitum kumahawai carana maneh nuturken maranehanana. Ih tada itu maneh bakal menang hidayah. Mun tadi ma ashabi kan nujum ari sahabat kaula kawas bintang. Kullama tada itu lamun maneh na nuduhkeun ik tada itu kudu diturutan kumaranya. Karena ada orang yang mengatakan ikuti langsung Rasul, langsung kepada Allah. Eta para sahabat cekang jeung Rasul ge ashabi kan nujum. Wah nujum itu ahli nujum bolohos ya mah sangeunahna yang ngabangus teh ashabi kan nujum sahabatku itu seperti bintang apa tugasnya bintang menunjukkan oh itu pernah kan petunjuk arah pakai bintang ke merek negeri nama Cibadak Cicurug nanti Cibolang, Cijaringan, Kadupugur, Salakopi, Cetbelang, Kodagingan, Ngajetul, Urubuki. Cibadak, Ubruk, Cisolok, Palabuhan Ratu, Cicabak, Nagurubuk, Dicolok, Jambuan Bau. Oh, bintangan nyari orang. Di orang ada tiap liuk, kayak jelema. Jadi Google Map, jeung Google Wong, di orang lakun. Ngomongin Google Map ngaco, Google Wong nanyakan, kaya kemana? Bisa nanyakan kayaknya. Gitu nanyakan kena lamun mana di Sulawesi nanyakan kaji lama pak kalau jalan Sumatera kemana tuh gue blog itu orang dia
Pak Jalan Sumatera kemana tuh? Turun dulu ke sini, tanya seminar. Wah, gua cuy dengar ada. Habis lamun kieu, tapi buang. Tapi Jalan Sumatera, jalan ke Sumatera ke sebelah sana terus ke belok kiri. Tapi tuan. Eta eleh ku tabi mah. Geus aek nyokot bedoge tabi di hampura-hampuratan. Ceuk urang mah hampunten. Sakitu ngadat teh ngahampura we eta. Tabi puang anak puang saya makan. Kubur tabi puang tabi. Iya tabi. Tapi anakku mati, bagaimana itu anakku mati, aku mati juga. Wah, karena tabi pun tabi. Gitu. Entah pun lebaran tepat tabi kira sopnya. Ini silih hapun terjeb. Jadi lamun di tengah gurun pasir. Tengah gurun? Pasir. Oh, Google Map. Can usum menitah mah. Petunjuk arah, can ayah. Nanyakeun lain ke gurun pasir, goblok lo baju lemahan mah. Pasar karena. Nanyakeun ka mana? Lintang ti kaluhur. Tingali gugus bintang. Oh, ting teh nyaho da engge teu apal. Nu penting mah lamun di laut tingali kaluhur, tingali gugus bintang. Oh, tret, berarti masih kene bener eta kapal jalurna. Itu. Kadang lamun kompas paru mah ningali ka luhur. Kabeh om. Ningali ka luhur, kekek bintangna teh tuh terus cara petunjuk ada tanda panah kos apatan lain. Brai leungit gitu tuh petunjuk arah. Maka Kang Haji pernah ngawasakeun seorang nahkoda kapal yang baik tidak akan membuka layar sebelum dia melihat gugus bintang. Eta mah ceuk urang Seorang nakoda kapal yang baik, nakoda kapal itu orang pemimpin, tidak akan membuka layar, mau wakang migawe hiji perkara, lamun teu ningali gugus bintang, petunjuk di langitna ka mana? Nah, karang dipigawe. Maka lamun teu dituturkeun eta petunjuk gugus bintang, moal nepi ka tujuan. Maka lamun orang nuturkeun para sahabat, maka insya Allah nepi kana tujuan. Wa ba'du. Saparantosna ajengan musannif radhiyallahu anhu ngaca bismillah alhamdulillah shalawat sareng salam kana tos dijelaskeun tadi fa aqulu laka maka bakal ngandika kaula saur Syekh Abdurrahman Al-Hadari laka kamarane euy santri nagrog almantiku ari ilmu mantik. Eta lil janani tugasna teh keur ngatur hate. Nisbatuhu hubungan antara ilmu nahwi jeung hate, ilmu mantik jeung hate kan nahwi lil lisani, cara hubungan ilmu nahwi jeung lisan. Kunaon diajar maca diajar ilmu nahwi ngarah teu salah waktu ngomong. Kunaon diajar ilmu mantik ngarah teu salah waktu mikir. Sok ngomong heula mikir heula. Mikir heula berarti mantik lana heula. Mantik heula. Da samemeh Abul Aswad Ad-Dauli atuh ilmu mantik. Aya na oge. Kitu. Jadi tugasna ilmu mantik teh keur ngajaga hate supaya ulah salah waktu mikir. Ngajaga hati supaya ulah salah dina berperilaku tasawuf ngarana. Ngajaga hati supaya nepi ka Allah tarekat ngarana. Ngajaga hati supaya teu salah waktu mikir ilmu naon ngarana? Mantik. Jadi mantik teh lain otak lain, tapi naon atuh? Hate geus robah ieu mah robah. Kana wiwilin lilisan. Tugasna naon? Patafriya ieu. Dikarenakan ilmu mantik itu menjaga hati dari kesalahan fayasimu mangka ngaraksa eta ilmu mantik al afkaro kana fikiran. Ingat pikir teh nanti ya. Hei, mikir teh naon?
nyusunkeun dua bar ningali kana zatna bakal hasil perkara anu ngajaga tina pemikiran ti mimiti nyusunkeunana nyusunkeun mahmul mauduna dina sugra mahmul maudu dina kubra nyusunkeun dina muqaddamahna nyusunkeun dina dorobna nyusunkeun dina syaratna fan fa in turid tarkibahu farakiba mun bener syarek molo jong pikiran gitu cek urang mah muqaddamatihi ala ma wajaba sesuaikeun jeung aturanna SOP-na itu oh telat mah telat sote ngamitian geus kan itu mah lancar sok nu diajar bawa motor permiti mah telat urang ucan kopea sieun murag nya ngeuy no atau motor teh mana teh jadi opat jeung suku iyo telat tuh telat mulai gelenyeng urun rem gelenyeng urun terus silakan lah maju nanti bisa ngaliuk mana mang pasar lengeng tinggal yuk ke pasar gubrak gara-gara ngaliuk kemaya telat oke nggak mitir udah ngke oke nggak biasa mah mau gitu ngajaga eta ilmu mantek al afkaro karena pikiran dijaga tina naon an ghayyil khata tina kesalahan sasar tina sasarnya eta kesalahan jadi ari hate malamun salah teh sasar kabeh teh pira eta supir teh bersin goblok satir kadudut jadi kumaha selamat atau celaka mobil teh lompat 120 cicirna sakit teu pira nu lamun cicing mah eta teh mang moal kuna naon mane lamun salah mikir bari ngajedog sorangan teu bijil ka mana lockdown sorangan moal kuna naon lain bangun ngeunah nya lamun ngahakanan hulu ustaz akhirnya dan nasiran mau aku nanaon nganu jadi salah teh hirup urang teh maju baningku ganjang tika temarurang sireh baningku ganjang muterna ieu bumi tika temarurang sok mane puterkeun hiji perkara ngitunggul lamun lalaunan mah murang tapi lamun ganjang mah murang teh henteu ngait ta urang teh baningku ganjang jadi ngait. Jadi lamun salah mikir saeutik teh cilaka. Tidak apa-apa kamu salah dalam tubuhmu karena bisa diperbaiki. Salah dina syariat mah bisa dibalikan deui kehet. Bener. Ya ankah tuke wajawaj tuke gara bisi eta mah lulucon ge jadi kitu mah. Heeh, ibni ucing bil ucinga. Bimari kada wa kada nak dan ko belalala tu belalala tu belalala tu mah cenah salah kehet balikan deui bisa teu bisa bisa di mesir salat ningang Allahu Akbar sami aya nu asami ahtel wa gong aya nu asu kana sebut aing liman hamidah batal teu batal bisa balikan deui bisa sok mun maneh ngomong salah bisa diwalikan deui. Lamun maneh ngomong salah batur tika nyeri hate bisa diwalikan deui teu. Lamun maneh mikir salah tika dar kajadian bisa diwalikan deui teu. Mantak teu meunang salah fayasimul afkar an ghayyil khata. Dijaga bener-bener hate tina salah. Sabab lamun salah dina mikir mah jadi sasam. Jadi naon? Jadi sasar eta lo. Jeung eta nu sasar teh loba di anak buana teh goblok teh. Nu sararasar teh. Allahu Akbar. Bahwa wakil talqin itu adalah pengganti pangarsa Abah. Maka wakil talqin itu menjadi mursyid di mana-mana. Huh. Ari siang ngaji mantek teh kuya ieu nu keur streaming dengekeun di imah. Ngaranna ge wakil talk.
wakil, lain wakil mursyid. Wakil dina naon? Wakil. Nah, ini sana kita hungkul. Mu iloba action apa gue? Allahu Akbar. Ih, suruh kapatun. Ini loba action aja. Mikirkan itu kan. Nggak sih, tugas dirinya di pangersa abah teh jadi wakil talqin. Mending buktikan jadi murid pangersa abah nupang saya. Nah. Lain ayo ingat kugulung lu gitu. Allahu Akbar. Oh siang hayang lah. Aing mah hayang jadi mursyid. Aing mung jadi wakil. Jadi wakil talqin mah sarwa jeung maraneh mung ingat jadi mursyid. Ya hayang ang jadi mursyid. Goblok emang mursyid menang ka hayang ge. Lamun mursyid menang ka hayang nyogok aing. Jadi itu kan ga aing mursyid. Cek deh ga aing mah karek jadi mur cek esidan. Aing mur mah hiji lagi jeung baud. Aduh, ngaco tengar. Gitu ta mah. Ghayyil khotot teh kos kitu. Disangkon atuh wakil talqin teh khalifatul mursyid. Panku pangersa abah para wakil talqin sadayana heuh wakil dina naon lain pang alusna lain pang hebatna loba kakurangan mana teh loba ngan loba ge kaleuwihanna ulah asa loba kaleuwih teh kakurang ulah salah eta jelema bos kitu aduh masyaallah geuning ka ngaji hormat teh hormat teh ka kolot hormat teh dina bari wat mana ge hugu jadi naon kitu ngaranna teh aya ilmuan mere dikir ka urang nalkinkeun dikir aya talqin teh mahal ngantong yang leuwih ti dinya oh ana mursyid mursyia ah cangkel teh urang ge boga mursyid mah boga bener di nagrong mah geus boga mursyid mah ti taun 82 geus boga mursyid teh aing terpercaya sih. Pangerannya kayak Aing Mursyid. Ini mas saya Mursyid tahun 82. Zaman ayah kena panger sahabat ke saya Mursyid. Aing Mursyid dah ngerana. Wow ramai itu ramai kerok. Wow ramai langsung di nagrok terus ayah Mursyid di tahun 82. Eta maksudnya si Aing Aing mah ngerana. Tapi Aing Mursyid dah gitu. Mata kata-kata mana kata Aingnya gue. Namanya hayang-hayang teh ingat teh aing kita hayang-hayang acan jadi mursyid coba. Aduh. Nu kitu teh digoreng eta mah langsung wah dipenggal eta kita di crop dina eta direkam langsung dibijeukeun wangkongan. Ah, caduk sia mah sia. Geuleuh. Jelema nu kitu teh mentakan jelema tong sok panaek teh jeung tong sok regung teh. Ai penekting ngahiji antara caduk jeung otak. Mun regung teh kitu teh mayatak sih kitu teh. Kadut teh mayatak. Jadi ngahiji kana hati ge mun caduk kabeh. Kayak gitu-gitu teh aing jadi jelema teh goblok ge. Cara aing geuna tinggal itu. Bisa kadut-kadut aing mah hate-hate. Ai mun tak aing bare si hate ge jelema. Kok pusing atuh gitu-gitu wae ge persaakeun. Fayasimul afkaro an ghayil hiji tah tugasnya lumantik teh. Jadi lamun aya jelema sasar ayeuna sesat ayeuna ciri mahena teu make ilmu mantik sanajan luhur ilmu namang da luhur ge mun ngapalkeun tapi lamun urang make ilmu mantik mah make filsafat dasar berpikirna kos kumaha eta wa andaqiqil fahm wa anda kikil fahmi jeung tina pemahaman-pemahaman nu hararese nu gede soteh mun dihijikeun geut da lamun diperetelan samet-samet mah nu gede jadi lemet cara mana ngakan es krim boto pernah dengar es krim iya ya susana jadi santri teh kumaha nyawa es krim teh ya mah ayah itu koperasi bola mah ya es krim es krim apa bisa tak apa
to iyo ajengan iyo ceningan iyo kan salah nulis itu kan pakai ta kurang jarah kan ya mana itu tuh ayisun karimun ini mulia aja itu nama ayisah itu teh jelema nu geus teu head jeung eta mah es krim mah haji oh es krim jual di mere heupan toko es krim teh di Arab mah diberekana ayisun karimun dibaca nanti ayis ten ini nu geus teu head gitu karim depan mulia artinya. Wah, oh, jual di ta. Ya, tapi mah pugu cerita kemuliaan. Syarop, syap, syap. Entah apa. Toko shopping TV nu karar itu. Ngeja make ejahan. Eta atuh na kitab di logatan. Gua eta mah alamat. Nuhnya cerita tarkibna teu bener alamat boloho. Eta mah tinggal aya komaan atuh. Mun teu nyambung kitu jadi. Udah bawa ajengan ke Arab, entong ke Arab lah, bere we koran Arab gitu. Beak dua gelas teh kan menang tilu jajar itu. Koran teh dan gue yang dilogatan nih, hesi kita naon di sini. Koran, gue belum kata koran gitu. Aya koran di Arab teh dicawak ke paralun Gusti gitu. Kita katinjak, kitab katinjak gitu. Aya kitab katinjak tuh sama ini. Alus itu kena sedangkan lepara lulus. Itu lah mana ya, koran dipakai mungkus terasi, tengah mungkus dana. Itu sopan gitu. Ini kan tadi datang ke kamar nonton TV, Allah, Allah, Allah. Loh, hebat di Arab, tinggal main bola lagi macam-macam Quran. Itu karena Kim, karena orang ngaparin yang dia. Aku reporter nah. Pada reporter sih kena ngalokat, kan ya. Sulit dakik tekulan asal takos banget mana gitu kurang pencairan gitu kulen gitu butak ketemu nanti dakikil pahmi teh mana anu karulen mana anu hese bakal kaurai sabab naon moal aya perkara gede lamun teh disusunkeun ku laleutik bener teh heh tasadegeun aya dina ilmu mantek mah ditasawuri jiji. Jadi gede mah. Kawas es krim teh, es krim mun anyar dibuka diselewengkeun modar. Letakan nih terus dilakalila oge ku panasna sumuh teh. Ngucur-ngucur beak keringan. Tungtun wayang deui gitu. Eta eta Kang diletakkeun mah beak-beak teh mun es krim. Naon digere eta rage mane mah. Mane mah geus kitu. Geus paham sana jadi merekan es krim dapat dikeraskan dingin-dingin empuk udah mau sama biar mau sep di mau sana harus dikeuman unggal peting paling peot oke poe kendai garing deh kira sosis gitu maksudnya jadi mau ayam makna anu jero mau jero sote cek nu tarang ngojai bener kan? Da cek nu sok ngojai mah eta jero jero sote cek nu sok ngojai di kulah paling jero 3 meter paling jero 5 meter eueuh kulah leuwih jero 3 meter eueuh tapi lamun tukang nyelam di laut mah karek 10 20 meter mah deet di mana mah di laut. Nyatak ngahiji itu tong sok jeng sahan apun wae. Ya mana sok aya orang sifat-sifat salah seorang mana nur seperti ngahiji sahan apun. Jadi siapa sih gak pintar wae tuh loh. Nah, padahal cek sahan apun. Papa ngahiji jeng saluhuran mah jadi panggodoan aja ya, teh. Mau ngahiji jeng saluhuran atau mau pinter-pinter. Oh mah. Caur wah harita. Kumaha palamun aang papa ngahiji masalah nu gede. Aisyah pernah ke gunung gede. Ye angna ros papa kalah nanya deh.
Nya, saya pernah ke Gunung Gede itu ke luhur. Bahu lah, ayah kerja yang bapak. Ayah nampan ayah, cering jalan Cipodasang. Nya, nangke orang ngaji di Cipanas. Mana ke luhur, pakai mobil, cering ke Cipodas. Tika pos IJ atau pos 2, mobil tika pos apa lagi? Cenama tika pos 2, ayah nampan. Ah, jom, kan itu jom, mana ya? Waker ngawas. Kayak di luhur, telepon ke aing. Nya, tina pos 2 ke alun-alun mah palingnya 2 jaman deh lah. Lompong, nepi, pak. Ya antos di alun-alun di puncak. Ayo nu gede teh. Heh. Eta nu gede teh ayo keke kumaha maksudna eta? Aisian naik gunung naon eta? Gunung gede. Heh nu gede teh ayo. Wah tu mah jeung mana nu gede na ge? Tah, kitu ge masalah jang kene. Masalah sate gede sate teh jauh. Ai ditaekan nya deukeutan. Wah nu gede. Mantak lamun mana buka masalah di jauhan mungkin gede. Arti tu, pun bapa nanya kan, kan saat itu kita tu langsung ngebok, lulus langsung robana zulamna. Baiklah, langsung yang ngagoler di makam nyunkeun tiada salawat kan. Tepira bapak nanya kan, atau nanya kan mah jawab eh, naros kenawan, hirup kene itu alhamdulillah. Engal kadieu surpun bapak kedah narosan, nya datang, damang, yuk, tarosan hiji, naon hesena, makin kudu riweuh. Ye maksudnya iraha mana rekawin yang urang, jodoh pakti baca celaka aturan Allah. Bapak yang lain lah. Ayo nak jadi esokan, hayu engke orang kecil ayo, hayu aja ngan hayu ngan ayo nak anak bapak hayang di paraban jukut kawinkan ayo nak hayang di paraban sanggup magi puasa gede engke ayo kecil aja ngan ayo kira yang kinwe tu yang terus ayo nak nyuhunkan pembengket nawe ngaran lagi santri patuh bukan anawan aku ucap-ucap kurang balik bapak dibengket beres beres man. Nanyakeun teh. Jang, kumaha beungkeutan? Kusaha dibeungkeutna? Ujang, tah, abdi mah murang kali bapa dibeungkeut. Kusaha we. Dibeungkeut sama. Lamun kita dibeungkeut ku abdi, jadi pibujuhun abdi eta kakarak neang ka abdi. Pan dibeungkeut hungkul. Ngaji matakeun. Aing ge nyaho saya ngaji mantek teh yang nu kitu na. Tapi geus kanyawa teh na. Ah. Pokona nu teu ngilu ngaji pasti katipu. Ah. Aya budak alia teh ngarilu. Ah. Korban-korban. Ah. Calon korban. Hanya karena ngiluan streaming. Aduh. Sinyal lu cekek. Nu kieu mah tadi. Amun ngaji ilmu mantik, eueuh nu sulit, eueuh naon nu sulit? Sieun, maneh nu sieun da batur mah teh sieuneun. Hah? Urang mah sieun ku si eta teh tingali pamajikanna sieuneun teu? Henteu. Kalau teh sieuneun teu, kunaon maneh bae jadi sieun? Pikiran eueuh nepi ka sieuneun ilmu mantik. Eleh. Aing aya nang geus sieuneun. Aye. Eh dikati mana eueuh ka sieuneun apa? Aing mah sieun keneh ngadenge suara uwa bener rek be aloy. Mun keur sare ge langsung. Halo, asalamualaikum, Pak. Tara hese. Di mana maneh? Di Singapura. Ci iraha ini. Kamari. Jangan-jangan Asep. Bentar heula ya jangan Asep jeung aing. Di bumi Pak keur bobo. Eta teh karek ngadenge suara teleponna. Keur saret tiba-tiba ge hudang langsung. Ngomongna, "Jik, langsung lupa nih. Make kopea, make koko poho kan atuh make nanaon." Sieun teh kakak, geus teu sieun. Hay kumaha sok dicacar geus kumaha ge hayu urang. Nu sok mawa sieun teh urang salah. Bener teu? Tuluy otak urang mikiran kumaha mun diserenkeun. Mantak tong loba teuing kasalahan. Aing mah lain tong nyeun salah lain. Tong loba teuing kasalahan. Ngarah teu loba ka sieun.
Kayak mereka ni nggak wangkok ya. Dah uah perkara sian kenen uah mun mana bener mah. Nusian saya telah munawan. Salah mantak tong lo bating. Dari kesalahan mah ya wae ngantong naon ting. Ngarah teh lo bating naon. Kasian. Amun mana bener naon atuh kudu sian. Cenah bejana mana saur saha kosa. Cek si ieu saur si ieu ka dieu tabayun. Teu ning teu bae kumaha tuh? Aing geuna mah kitu. Naon ceuk kabeh teh? Salapi dijaga arareuweuh iraha poe naon tangga sabaraha? Coba tinggalina buku penjagaan. Sadu bagian jagana. Aya urang mah datana. Teh. Bener teh? Kasalahan mah pasti aya. Pada ngaranna ge jelema atuh. Hah? Ngantong loba teuing, ngaran teu loba naon? Tah. Cara maneh lamun bener mah bebeja ka urangna bade ka kota, bade ieu pangijeng urang teh sesalaman di kota teh. Tapi lamun teu bebeja mah pan keur kenal mah akang sak. Sial namanya, moga ajenganana tara memake koko wae. Aing make kaos, make topi. Pokona mah kadeuleu teu make kopeah, teu nutup siras bro urang mah. Jadi lain kudu memake kopeah da aing ge nyaho atuh maneh ge hayang laku. Anu penting mah make tutup sirah. Jadi ulah teu make kopeah ge make topi atuh make kupluk atuh. Da loba keneh perkara nu garaul nu paragi nutup sirah teh. Kelaken atuh na teh. Seseting gitu nah lain kudu make kopeah kumaha di udeng dan teu ditah ai rek ka pasar make udeng kalau dipake lap ku ka beje lemah teh teu udeng teh ngamai ka dieu teh disangkana tisu ngamai di tukang tisu di betot juli pake huluna. Jadi ayat teu mana nu hese ku Abu Mantek. Jadi lamun mana papangi jeung mana nu hese teh urai ku atak mana urai. Ieu teh hese teh di mana? Itu. Cara mana lieur ningali mih nu pabeulit. Lieur teh. Yeah. Sedot geura da awan nu lieur. Bener teh. Pikir ku mana? Mih teh keur dihakan goblok. Pake lieur kudu ditempokeun. Beak mah mina lieur teh. Seubeuh nu aya. Tolol teuing mini pikiran. Bodoh sareng. Ya, jadi teu aya perkara nu hese teh. Duh, kumaha nya carana urang bisa meunangkeun si itu dah. Pan kadang-kadang keur jomlowan-jomlowan teh nu hese teh nu kitu. Langsung kana wirid, olok wirid goblok. Mending wirid mah paragi tobat, baru lain kitu dipake wirid. Olok wirid. Gagah-gagah teuing nu kiri wiridan. Mun kitu mah amin, beres gitu. Pikiran saha nu deukeut jeung manehanna kunaon make bisa jadi deket, naon nu bawa deketna? Pikiran eta ku tilu dasar filsafatnya. Pokona make mantek mah moal anu hese mah. Tapi kapoe ieu komo urusan perjombloan mah aing can pernah papangih jeung hese teu. Justru nu babadi teuing teh rame teu. Datang teh sudi teuing ka mane. Cui alhamdulillah anjir meunang tantangan anyar euy. Tah. Oh, semangat teh kalau mun ditolak teh. Baheula ngan hampura lamun ingang ditarima ku aing ditolak. Hayang nyaos semangat teu gitu. Gitu an baki kil fahmi yaksipul gito tapi kat terbuka satu persatu seperti layaknya gerbang yang terbuka brak dibukaan hiji maka eueuh nu gede jeung eueuh nu loba tah kulantaran kitu kulantaran jelema teh kudu bener pikiran teh kulantaran di dunia teh geuningan loba masalah teh bener teu fahaka
pek cokot kumane min usulihi tina sakabe asal ilmu mante kawaida pek cokot kaidah kaidahna anu tajma'u menangumpulkan eta kaidah min fununi tina fan-fan ilmu mantek fawaida kana faedah-faedahna. Jadi ieu kitab teh meunang ngampulkeun tina ilmu kitab-kitab ilmu mantek leuseur. Pek cokot kumane kaedahna nu insyaallah ieu kaedah teh meunang ngaringkeuskeun tina faedah-faedah nu sarareueun. Samaituhu ngangaranan kaulahu kana ieu nazoman teh bisulamil murawnaki dingaranan sulamul murawnak. Nah jadi munaurok istighok sogir teman-teman gitu mah dipindahkeun unggul sulam teh taraje taraje al murawnak teh nu dari taretesan ku inten bar paraginaon yurqa paraginaek bihi ku ieu sulamul murawnak sama wa ilmil mantiki ilmu mantik nu kawas langit. Aya eueuh tangga ka langit. Kapan mun rek nyalkeun belah mana kaeun. Mun kala langit aya mentak tong jadi jelema tong disebut dua kali. Itu santri-santri tah disebut dua kali itu. Ajengan ajengan nasi giri goreng nulis sekali ajengan gitu santri begitu yurko bisa ditaikan bihi ku kitab naon teh sama u ilmil mantiki ilmu mantek nu kawas langit nu sajangkung langit oge bisa ditaikan ku sulamul wallaha arjungan ka ukur ka Gusti Allah arju kaulah ngarepkeun ayyakuna khalisat mudah-mudahan ieu kitab anggitan sulamul munawrok teh dibersihkeun tina sakabeh kokotor nu bakal ngaleburkeun kana amal anu saleh. Amin. Murni liwajhil karimi ngan ukur ka zat Allah nu maha mulia. Laisa qalisun ulah tepi ka aya kakurangan. Nu disebut qalis teh naon bibir onta. Bibir onta mah nu luhur panjang, nu handap panjang nu luhur lemet. Cameuh kana. Nu luhur bibirna panjang bisa nutupan kana irung. Nu handap panjang nu luhur pendek. Bibir onta mah qalis goreng jeblek atulah. Ulah kolis, ulah loba perkara nu leuwih nu teu puguh manfaatna. Jebleh sate cek nu ijin, cek nu resep mah sensual. Wa ayakuna jeung mugi-mugi ngajantenkeun ieu kitab teh nafi'an mere manfaat lil mubtadi keur jelema nu anyaran ngaji. Amin. Anu tikayah tadi bisa nudukeun ieu kitab bihi kulantaran ieu kitab sulamul munawrab ilal mutawwalati kana kitab-kitab nu araragen mantak jadi modal dasar sulamul munawrok mah dina pertama belajar ilmu mantik. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim nahmaduhu bini'amatin sila wa khairiman asama qomatiruna muhammadin sayyidu kulli mutafa al-arabiyil hasimi wa
sabirawil huda mansubi ubi anjumin fa ya simul afkaran ghayil khatawa daqiqil fa bi yakshiful ghita wa ka minu soli yur qabi sama o ilmil mantiki wa wa yarju ayakuna nalisan li wajihil karimi laisa lisan wa ayakuna nabi'an tadi bihilam ta'alati tadi selawat Allahumma salli ala nabi al-hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslim ayyuna bana Isa, beres suruh jamaah Isa tulis munajat ya. Tolong tulis munajat pan usum corona. Nah, doa. Bismillahirrahmanirrahim.